Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, marilah kita simak pantun Sunda kanggo bubuka dina pidato ceramah. Beli aya anu peryogi anu belajar mangga simak ieu pantun. Bismillahirrahmanirrahim. Daun salam daun mareme dibagikeun poe Salasa, ngajarawab salam mani rame tapi jiga anu kapaksa. Daun salam minyak telon, daun saga ti cicapar, ngajarawab salam mani lalaon kawas anu keur lalapar. Daun salam ti paciwilan, daun saga ti leuweung, ngajarawab salam mani paculcilan jiga anu maralaweung. Melak jati sisi leuweung, diceboran make cai, bisi tadi maralaweung wang cobian salamna sakali deui. Bawa salam dan kedong-dong, kalau dengar salam jawab dong. Daun salam siap saji, yang menjawab salam semoga banyak rizki. Ke Jawa bawa salam di Semat, ke Wonogiri nengok orang yang sakit. Jawab salamnya tidak semangat, seperti orang yang sedang sakit. Siang malam bawa pahat, yang tidak bawa pasti kejepit. Yang jawab salam semoga sehat, yang tidak menjawab semoga sakit. Daun salam dari Cipatat, yang jawab salam semoga sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam siap saji, yang menjawab salam semoga banyak rezeki. Daun salam dari Cipatat, yang menjawab salam semoga sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.